sing serobet ayam teh ya. Eh, si Robert na ayam tuh. Ayah di jero itu. Bet. Si Robertnya lain bijil. Eh, naon sih sih gerwakan lo eh. Iya, dia lah ya. Dia. Nek ngobrol. Ngobrol naon. Penting tuh. Iya. Bingungin masalah corona. Bingung naon sih. Salah ya gara-gara corona teh yang tebuka duit. Ini ada wakayahan, ada orang lain. Lembur. Mata teh ya pugu. Jadi gara-gara corona teh orang teh bisa gawe. Udah rumah deui. Urang geus ayeuna nya. Sarua pabrik ditutupnya teboga urang ge. Yang geus aya nama kasabar teh itu. Heuh sih ya. Pugu ge aing ge ayeuna ge lontang lantung bae mas kieu. Hari ngomong jadi kumaha urang ya ayeuna teh? Ayeuna mah da cuaca hujannya mending ngopi bae daripada aya mikiran corona orang teu gawe. Bener ya. Mending ngopi bae lah. Tapi boga wae teu ayeuna. Ya udah lah mending. Kudu dura sampe tong pusing korekna. Kada korekna yeuh. Ya pangsengetkeun lah. Kasih. Ayeuna mah perangan. Gaskeun lah. Kurang nyetir. Bebas. Kurang nyetirnya. Ke mana orang teh, Melina? Tadi nyampe eta ka. Oh, jadi dia deket aya mah. Ganti. Mana di dieu? Mana ge aya di dieu karena kapan lockdown? Lah ulin. Pan dia teh sawah wae, yang bebas. Kadi jeung sabe proy. Oh. Eh jadi saha? Yuk. Nyaonnya saha? Ari aing sih jeung saha ka dieu na. Sayu ngilu baju urang. Ya sayu lah. Aing mah ulin mah datar aya baturna. Nah.